saha nu layak jadi imam, saha nu layak jadi muadzin, takmirul masjid supaya ngeunaheun setiap jelema nu datang ka dinya terasa ibadah teh. Sok, hayu urang ayeuna mah ramekeun ieu masjid teh sanggeus dibangun. Ngabangun ngaranna takmirul hisyah, kudu muslim, teu meunang kafir. Nah, takmirul ma'nawiyah kudu ahli ibadah. Nu layak dihareupeuna saha ieu imam, nu layak belah dieun imam saha. Sebab naon? Besi imam hitut. Fasa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Maka berharap jelema nu kasifatan kulima sifat tadi teh hiji mana billah dua wal yaumil akhir. Tilu aku masalah obat atas zakal lima walam yakhsha illallah etama'u ayakunu minal muhtadin jelema eta anu menang pituduh ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Namun orang mampu ngabangun masjid ku sorangan luar biasa teu mampu atuh kuduaan teu mampu urang kulimaan teu mampu mah urang babarengan bae jeung masyarakat ieu urang babarengan ngabangun masjid ulah sok diserah-serahkeun ka kafirin ka musyrikin ka non muslim bahkan lamun aya nu nyumbang cek fikih mah teu naon nu nyumbang ti kafir teh tetapi cek ahli tasawuf teu kudu gagah muslim lantaran dititah ku Allah moal misrek nu nitahna ge Gusti Allah asal urangna nu bener. Allah maha kaya maha segala-gala engke ge loba anu urang aneh lamun urang nuturkeun perintah Allah loba nu aneh ge bakal lamun urang teu nuturkeun perintah Allah kara bangsa cupet Allah nu nitah tuh nyin masjid dititah ku Gusti Allah ayo geus huhuluan ku urang lamun urang jadi tokoh masyarakat bangun urang ulah sok hayang ulah sok hayang ulah sok ieu duit kumpul dipake heula usaha tah eta nu kosok arah itu teh sababaraha panitia masjid anu haju maot panitia masjidna ternyata anakna dararatang ka imah aya tulisanana ieu abah teh jadi panitia masjid ieu duit masjid di dahar kunyana cenah kiai teh nyaho ka mana ngaleosna jumlahna aya 150 sekian juta kumaha cenah teh ganti waduh cenah kiai ganti duit nanti mana aya kene sawana tahu aya jual ganti karunya nyana di jero di jero kuburan ya Allah deui jelema anu ngahutang ti panitia masjid ai panitiana mah henteu ngan dihutang ku babaturanana dipake usaha aju teu dibayar teh kumaha cenah kiai teh kumaha bayar gitu kiai mah cenah ngeunah bayar atuh kami jang mayar terserah sia ieu cenah kumaha ulah kumaha atuh kitu ayo guys dibayar atuh eta duit masjid masyaallah si gade loba jasa kasus-kasus masjid aya deui ustadna nun teu daekeun diganti manitian masjid pokona salila aing hirup masjid mah ieu mah dikontrak waing bae di urusan mah teu jan teu ieu duit mah ngalir bae di masyarakat diberitakeun teu naon teu ulah loba omong pokona mah sia mah hayu bae deuk jariah mah jariah bae geus kumaha aing bae korenganan dileg-legan boh alabatan orai karung eta aya di nu kos kitu eta carita masjid mah aya eta nu kos kitu kurang ngaji jeleumana wah cenah kieu cok nyaho bae kadeleuk wae ulah hudang ulah tenang jangan ku batur tuh sia masjid ya Allah geus bogo teh anu maca khotbah yang dibayar mah teh mah tololna ge tololna deui ti tolol teh masih 5 kilo ka ditu cenah kiai tinggal kiai bonya khutbah mapan salat Jumat teh mah tuh kok hayang dibayar kecuali adzan mah masalah tah hayang dibayar ge tapi ai khutbah mah tuh ulah masyaallah kari. Gak cerita mah kieu cuma teu nyahoan coretna bawa ka dieu ku sia kitabna nu mana
Ayo coba gotip kudu dibayar. Ayo coba ka dieu. Soekeun sungut sia we sia. Heran aing mah. Engke mah nya nama salat lohor ge hayang dibayar. Asar magrib pangmayarkeun aing. Geus mending ngasupkeun kunclungkeun ka sumur pareu mabak cor. Aing heran di akhir zaman salat teh kudu engke mah puasa ge hayang dibayar sia. Ambo parangsana. Fasa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Ialah jelema-jelema anu ngabangun masjid nu kasipatan ku 5 iman ka Allah iman ka yaumil akhir ngalaksanakeun salat ngaluarkeun zakat teu boga kasieun kecuali ka Allah. Na la yakunu minal muhtadin nyana anu menang pituduh ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngan eta tah ayat tungtungan walam yakhsha illallah ulah boga kasieun kecuali ka Allah. Jadi nu di deuleu ngabangun masjid, majlis, mushola, pondok pesantren hiji be Allah. Ulah aya unsur-unsur nu lain. Ya Allah. Jadi kesurang jelas atuh guaring mah instruksi ti Gusti Allah tinu bogana tinu khaliqul makhluk siga geunaheun urang dibangunkeun masjid ku musyrikin horenganan asal siga ngeunaheun urang tararis dibangunkeun ku kafirin horeng salat teh nu kos darar itu horenganan boro-boro ngabangun musyrik mah asup ka masjid ge haram hukumna. Asup ka masjid haram hukumna. Kafir asup ka masjid haram hukumna. Non muslim asup ka masjid haram hukumna. Masya Allah tuh ngomong ngabangun. Lamun aya DKM kuarinde kadatangan tamu kemudian tamuna teh kafir hajuna gayakeun acara di masjid haram kafir asup ka masjid. Kuaril Kapolda Banten teh kapan Kristen sedangkeun di urang teh loba acara-acara. Nah ieu Kapoldana asup ka masjid haram asup ka masjid dah. Haram dikecualikeun aya kepentingan negara asal geus kecuali bekan eta mah toleransi urusanna aslina mah kan haram kecuali aya kebutuhan urusan politik kebenarannya bergelut di kewilayahanana anu memang kumpulna di masjid dikecualikan masalah sebatas nyaritakeun kepentingan negara di luar eta tetep haram. Bahkan lamun urang ngabangun masjid kemudian aya tukang bas teh non muslim haram masjid dibangun ku tukang bas lain muslim. Dengekeun ku ceuli sia. Cuma ngaji bebeneran ye ceulina buka. Bangun pareureum baing heran. Ente cenah kiai lah ya kaseueuhan teh nguduk ajan kokomah ge. Yes, ya jadi minantu Allah kabeh. Gara di beuteung sia ge. Oh. Sakali deui musyrikin kafirin manul muslim boro-boro ngabangunkeun masjid. Asup ka masjid ge haram. Lamun DKM ngameunangkeun asup ka masjid ka kafirin tungguan gara modar ge di akhirat dikerebegkeun di neraka. Kecuali aya kepentingan anu patali jeung nagara nyana kebenaran keur bergelut di negara contoh model Kapolda Banten. Kemudian nyana asup ka masjid lantaran aya hiji nu rek disampaikeun. Nah, eta mah utang hitung setelah nyampaikeun nyana geus teu meunang diuk di masjid kudu di luar. Wani henteu sia ka Kapolda kos kitu. Ayo coba. Bapak Kapolda yang akan menyampaikan tentang urusan situasi dan kondisi keamanan di Banten. Dengan demikian dipersilakan untuk memberikan
Mau itu atau nasihat-nasihatnya yang bertalian dengan keamanan Banten. Dan setelah itu Bapak Kapolda harus duduk di luar masjid. Ayo sih ditembak sih ya. Teu beudang tah. Teu beudang di jero masjid haram. Ini kumaha tuh? Sebabnya nama kan eueuh kecintaan ke masjid. Berbeda. Jadi berarti manehanana makan lalagaan di jero masjid. Sementara urang makan ngagungkeun ke masjid. Aya aturan-aturan tersendiri kan di masjid teh. Nyana makan teu boga lantaran lain imahnyana. Teu nyambung antara nyana jeung masjid sebab kafir ka Allah anti, ka Kangjeng Nabi Muhammad anti. Sedangkan ieu mah wudi alil ibadah masjid mah. Tah, mudah orang ningnang boga Kapolda. Tah. Ya. Matak syahadat ka masjid, asup ka masjid haram, dikecualikan aya kepentingan. Urang ngabangun masjid ya, ngabangun masjid. Ngabangun masjid nu ngabanguna tukang basta non muslim, haram. Kudu muslim bae. Emang eueuh deui kitu muslim anu bisaeun. Cenah bara rengkok mah kajen bengkok saeutik mah. Iya, kudu muslim bae. Nyaritakeun tentang ayamuru masajid Allah. Innama ya'muru masajidallah. Takmir berarti kan ngabangun masjid. Ngabangun masjid teh aya dua, hiji ngabangun hisiah, nomor kedua ngabangun ma'nawiyah. Ngabangun hisiah mah ngabangun secara finansial, secara bukti, secara ngabangun fisik, eta ngaranna hisiah, ngabangun masjid. Atawa islah renovasi masjid. Patali jeung pembangunan masjid ngaranna hisiah, asup ka dieu innama ya'muru masajidallah. Patali jeung fisik masjid, mulai dibangun pondasi sampai selesai atau renovasi atau tazyid, memperbaiki mapayasan masjid sarua, eta ge termasuk hisiah. Kaca-kacana ku urang diganti, eta hisiah ngaranna. Oh iya disbangna geus teu layak diganti ku urang. Oh iya lawangna tah eta. Atau ia dipoles di kurang teh hisiah, mulai tina ngabangun atau renovasi atau memperbaiki mulas-mulas dan lain sebagainya. Nah ieu ngaranna hisiah, takmirul hisiah, asup ka dieu innama ya'muru masajidallah. Aya anu ngabangun masjid takmirul ma'nawiyah, geus sianana datang urang kadinya pakai salat, kurang pakai itikaf, eta ge ngabangun masjid keneh. Jang naon hartina masjid atuh anu mun geus sia. Jang naon datang urang ka masjid, urang itikaf di masjid, takmirul masjid. Ngaranna ngaramekeun masjid. Tadi mah ngaramekeun masjid segi bangunan, kuari mah ngabangun masjid segi ibadah ma'nawiyah. Yo, urang ngajakan ke masyarakat yuk, urang ramekeun ieu masjid yuk, urang pakai marhaba malam Jumat, urang pakai ngaji nu patali jeung ibadah. Yuk, urang ngagungkeun ka Kangjeng Nabi, poke maulidan, urang nyaho salat, nyaho puasa, nyaho zakat, nyaho ngabangun masjid ti Kangjeng Nabi. Yuk, urang maulidan atuh ulah cara Muhammadiyah. Muhammadiyah mah kunaon sih? Nyaho salat ti Kangjeng Nabi, tapi ketika deuk diramekeun Kangjeng Nabi ulah nanaonan urang nyaho ka Allah ti Kangjeng Nabi, wajarlah urang agungkeun ieu Kangjeng Nabi. Yuk nyarokot apem sering hiji. Ayo geus pokona mah dat ditampung ku panitia, dibawa ka imah panitia. Masyaallah tamirul masjid. Saha nu layak jadi imam, saha nu layak jadi muadzin, tamirul masjid supaya ngeunaheun setiap jelema nu datang ka dinya terasa ibadah teh. Sok, hayu urang ayeuna mah ramekeun ieu masjid teh sanggeus tadi bangun. Ngabangun ngaranna takmirul hisiah, kudu muslim, teu meunang kafir. Nah, takmirul ma'nawiyah kudu ahli ibadah. Nu layak dihareupna saha? Ieu imam nu layak belah dieun imam saha? Sebab naon? Besi imam hitut. Imam sholat maghrib, Allahu Akbar, menang sarokat, tut. Sak imam teruskeun ulah, tugu masih apa? Namun teruskeun, atuh doraka sia, nipu batur. Ieu sia teu boga wudu, batur boga. Geus salah teh, geus salah. Imaman kan. Nah, ieu nu disisieun urang teh kan lamun nu bodoh.
weh kumaha culak cileuk coba kalau lamun dia tukang mah adalah haji pendi kabeh kan bingung nya na mana yang na salat masing-masing waduh instruksinya na kudu batal panjenengan eta tapi kan lamun sigrep bae nu di tukangna ustad tua kiai tut maju ka ustad Bismillahirrahmanirrahim nyahoan kan di tukang weh ganti suara langsung berangkat menang 2 rakaat menang kadua hitut deui nya kan ieu kudu tah ieu nu katilu jadi berarti 1 kali salat maghrib 3 imam atuh masalah tah pala linter makan geunaheun coba lamun nu bodoh masyaallah karim culak cileuk Noel kumaha tah ieu mah kula mah gawe nu kudu cicing tukangeun imam nu ngarti gitu maksudna lain deuk nanaon abeh beusi selip imam nah ieu langsung set kan ka dinya masyaallah karim ulah sambarangan termasuk khutbah teh kan salat ketika teu akul syarat rukunna pan aya syarat tetep khutbah mah sebab tah mah gak ganti salat iya hamdalah salawat Quran wasiat doa eta kan kudu teman menang teu ketika teu akur ya je padi doaan atau salatan turunkeun naik saurang ih cenah ku aing diturunkeun ulah mau orang langsung alhamdulillah shalatu wassalamu ala rasulillah tadi kula ningali ka empang ningali lauk teu parapan seorang lauk betok kok Masya Allah karim ya Allah ya Rob cek masyarakat jadi kos kieu ya alhamdulillah ulah tadi ka empang ningali liang si orang liang kasih Allah wah ya teu beres ya tah eta nu ditukangin imamna ulah sambarangan geus aping si imam besi kasalahan besi batal set langsung plek ngeunah mantak haram Madinah Mekah seperti eta dikarasa ku urang pernah kamari kula keur umroh kamari kamari imam batal imamna batal langsung keluar ganti kan ngeunah ulah sok kaju di arah rantep kos kitu ketungtung nama lain mah batal ke kajian karunya muatan dek terus bayar goblok beneran jadi bayar pan jadi imamna emangna angkot iya geus aya tamirul hisya ngaranna segi pembangunan anak baik ti mimiti pondasi sampai selesai atau renovasi atau tazin atau mapayasan supaya bagus nah iya asup kana inna mayamuru masajid Allah tetap kudu man amana billah wal yaumil akhir wa aqama shalah wa tazakka wa lam yasa illallah nomor kedua tamirul masjid min jihatil manawi disebut tamirul manawiyah ngesianana jamual ieu Kristen mangesian masjid Katolik Protestan jamual Yahudi jeung sajabana pasti nu ngesian masjid mah tamirul manawiyah tetap baik kudu man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa ata zakata wa lam yakhsha illallah nah asup ka ayat innama ya'muru masajidallah ramekeun masjid diperintah ku Gusti Allah dina segi pembangunan anak ngabogaan nilai tersendiri ke di akhirat lain lalawar mangpang meungpeung kurang hirup di dunia boga dunia muyah mayeh nu isuk pageto bakal ditinggalkeun ku urang hanya jadi rebutan ahli waris maning ku ari pake ngabangun masjid kebutuhan-kebutuhan di lembur nu ngabangun masjid bangun ku urang mumpung urang keur boga terutama di pinggir jalan jangan nu lewat eta mah ganjaranna geus pohara gedena ge lain lalagan gedena pohara jasa aya tekna dina sahabat nyaritakeun ka Kangjeng ya Rasulullah wa hadza fitariq naam hadza fitariq berbeda cek Kangjeng Nabi yen ngabangun masjid di jalan jelema teu nyuha teu nyaho neulejam waktu salat di dinya derdei ya Allah teu karasa eta amal ngalir kanu ngabangun tuh ya ngaramekeun masjid urang mantap kula mah sok sedih teh ge artina di Indonesia sakieu geus pohara jasa digodaan tapi lamun urang pas salat di rest area pinuh mah eta pinuh di Jakarta di toko daun kelapa Mangga 2 kula keur meuli kaca tak ka ditu pas salat zuhur wah mad je
cek ulah jatuh mah pelayanan anu dihandap teh ya. Anu susu nu gede teh gitu dah. Ya Allah, nyana make eta susuna di kaluar-luarkeun bajuna. Salat make mau kena, beres make mau kena, make rok mini deui. Mah budak bajung ngasana ya. Tapi oh masalah guys, eta hebat. Maksudna hebat. Jaheu berarti eta kan teman-teman menjana mah keur ngalayanan doang kan beureun di titahna kos kita. Teh nama kan berarti ka masjid. Mai antri salat, ya Allah ya Rabbi. Nah di Indonesia mah hese diulah-ulah salat bae. Di pabrik ge demo hayangin masjid. Encek bingung encek. Hanya tolol lu. Ulun sulekelnya sini kenapa bikin mesin hanya. Si encek goblok. Hanya gua di demo. Tapi di Indonesia bagus kos gitu bae. Mentak aya di Polres, aya masjid, atau aya guru di DPR, di negara aya masjid seung rentul di urang mah. Sakitu ge geus alhamdulillahirabbil alamin par di rest area waktu salat macet. Tetep bae antri. Ya Allah ya Rabbi. Berarti agamais di urang. Wayana tuh milih presiden anu aya agamaan, milih DPR na milih partai anu aya agamaan, ulah sok sambarangan atuh ai endek-endek ai moal-moal. Tarolol jasa ieu mah ieu. Lah ya urang geus jahota tentang pembangunan masjid.